أي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله. Dengan suami istri, tapi ari jajan mengabaso jalan we. Ya. Kenapa? Sesuatu yang merah di lalu lintas pun itu disuruh berhenti. Kalau kita jalan ataupun di lalu lintas kemudian ada lampu langsung merah, maka kita langsung direm. Semua tidak boleh dijalankan pada saat itu. Apapun yang merah itu menyuruh kita diam. Ketika dijonakan merah, pere kabehanana, ngaji pere, sholat berjamaah kudu ulah di masjid. Semua, makanya mudah-mudahan ini dicabut semua. Kemudian minimal kalau sudah kuning rada kitunya ari koneng mah nya. Kitu we lap anu ngaranna ge koneng. Ya. Kenapa? Karena kalau di darah kuning itu artinya antara dia mau berhenti dan antara dia mau maju. Kan ibu mun bade headnya sate acan berempisan kan aya koneng heula keluar. Oh ieu teh bade sumping, oh ieu teh bade liren. Kan gitu. Tapi lamun tos hejo murudul. Tinggal di jalan. Lamun tos lampu hejo maceuh jalmi nya. Matak engal we, cabut jadi hejo ngarah mararace. Ya, karena apa? Karena jujur Bapak-bapak Ibu-ibu, saya juga sudah capek sebetulnya. Bukan capek karena ininya, karena terkadang ngaji 2 dinten di telepon, Ustadz Cecios. Kemudian jangankan 2 hari, ada yang mau berangkat di telepon nggak dadak, Ustadz Dedi Widian. Nah atuh cing teh sajam kerek di bejaan, muhun senari kamari mangga wae asal protokol kesehatan. Hari tenpoger ulasna usad ucu mah gitu. Ya. Dan ini pun kita merasakan seperti itu. Mudah-mudahan ibunya keun welah mudah-mudahan. Simkuring selalu berdoa mudah-mudahan Allah cepat cabut karena apa? Karena kita juga sudah mulai kelelahan memikirkan seperti ini. Ibnul Khatib dalam kitabnya Al-Manakil Anil Marid wal Hail beliau menyampaikan virus itu lebih cepat berpindah karena faktor pikiran dan hati yang kacau. Itu begitu. Beliau menyusun sebagai ahli medis. Dia mengatakan kata Ibnul Khatib bahwa perpindahan patogen, bakteri, jamur, virus apapun itu paling cepat dari pikiran yang kacau. Dari pikiran yang rudet, hati anu teu bahagia, babari pindah penyakit teh bu. Ya, pindah penyakit teh babari. Sedangkan orang bahagia itu akan berbeda. Orang yang pikirannya bagus itu akan bahagia. Itu akan berbeda. Kenapa? Karena protokol kesehatan pun kalaupun dia itu ketat. Tapi pikiran dan hati kacau. Jebol juga. Jebol we anger. Naon sababna? Da di dieu kuncina. Ya, di dieu kuncina. Matak ngarah teu boga penyakit tong boga pikiran. Lah lempeng we ka ditu lah sigala nu gelo. Naon daripada segala di pikiran. Akhirnya kan jadi seperti itu. Saya bukan melawan tapi ini mengatakan, lihat ibu-ibu bapak-bapak, kenapa ada hadis yang mengatakan ataupun man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa an yunsalahu fi asari fal yasirahima. Orang bertemu, ibu bertemu, bapak bertemu dengan saya, kemudian ngariung bunga tahate tinggal. Sok lamun sorangan ngelewet teh kieu cicing tong ngariung cenah. Tuh sorangan ngahulang we kitu nya puguh dicocoreungit demam berdarah. Nya. Tapi kan ari ngariung kieu mah bubungah panggih dina hadisna ge fal yasir rahimah, ikat jalin silaturahmi, bertemu ini bertemu ini. Simkuring ninggal di kampung-kampung ruang riung sarehat tingali. Pisahkeun jol harareeng we. Ya, kenapa? Karena begitu. Ibu bapak lihat, rata-rata kasus berkerumun itu tidak ada masalah. Hampir semuanya bahagia. Kenapa? Orang berpikirnya los. Itu mereka aduh alhamdulillah panggih jeung babaturan, gabruk deui panggih jeung babaturan, gabruk. Kasus-kasus di media pun kelihatan. Kenapa? Karena kata Ibnul Khatib mengatakan orang bersilaturahmi, bertemu dengan temannya itu akan membuat antibodinya naik. Antibody naik. Hadisnya juga jelas, man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi. Siapa yang ingin oleh Allah dibuka rezekinya, wa an yunsalahu fi asarihi, dan oleh Allah akan dipanjangkan usianya, fal yasil rahimah, bersilaturahmi.
Saya 1 minggu ini menghadapi kasus anak-anak luar biasa, Bu. Hasil dari tidak sekolah. Betul ini. 1 minggu ini hampir tiap hari saya ditelepon. Sampai ada yang jam 12 menelepon malam. Ustad ieu pun anak tiasa wayahna kedah penak. Akhirnya apa? Si murang kali luar biasa. Kenapa? Sekarang Bu, tidak sekolah itu ternyata tidak tatap muka itu. Yang retak itu bukan bangunan sekolahnya. Budak kira retak ahlakna ayeuna. Sok karasa ku ibu. Nya sakolah henteu anger we ngariung budakna jeung babaturanana. Kadang kemalahan mah urang teh budak teh jam isa can balik ka mana? Pare sakola teh cicing di imah ngadon liar. Mararat main langlayangan, main japati, mulak bunya. Papangi deui jeung sakola nama henteu daring sabaraha menit. Ini maaf, saya menyampaikan ini sebagai gambaran. Kenapa? Mungkin bapak-bapak, ibu-ibu tidak terasa efeknya, tapi karena saya mendapatkan kasus ataupun apa keluhan-keluhan dari orang yang datang konsultasi, ini luar biasa. Pak Ustadz dia pun anak naon kieu cenah. Pak Ustadz dia pun anak na amukan wae. Dari mana? Itu ada kemungkinan. Tapi begitu bertemu dengan temannya dia bahagia, Bu. Bertemu dengan guru dia bahagia. Makanya saya tekankan di mana-mana. Punten ini ya, saya tekankan di mana-mana. Pendidikan kata Umar bin Khattab adalah bukan transfer of knowledge, bukan mentransfer pengetahuan. Kenapa? Kalau sekedar pengetahuan ibu bisa buka HP. Sok, Bu. Betul kan? Ibu bapak bisa buka HP, gampil hoyong bab naon aya dina HP tinggal di Google. Nya. Lebih dan itu lebih canggih. Rek bab naon aya sok Bu rek. Nah, materi kuliah sudah ada semuanya sekarang tinggal dibuka. Malahan mun hoyong ceramah dina YouTube tos loba ustad hayang nu mana. Bisi urang mayar manehna mahal ku sabab viral, tah buka dina HP. Murah tinggal aya kuotaan we. Nya. Nah, tapi apakah dengan seperti itu hanya dengan seperti itu cukup? Tidak. Kenapa? Karena ada nilai-nilai yang dibangun dari bertemu. Ini ada nilai ketika ibu bapak bertemu itu ada nilai. Si murang kali Bu penak jeung guru katingali karakterna. Murang kali panggih jeung babaturna katingali karakterna. Begitu tidak bertemu sampai aya budak ayeuna naik tapi can pernah papanggih jeung guru jeung muridna. Nya naik ke kelas 2, da kelas 1 teh sakola. Jadi ini sesuatu yang emang harus menjadi sebuah PR. Palyasil rahimah apa? Silaturahmi, ada vibrasi yang bapak ibu akan nyalur. Saya berdoa teruskan ketemu dengan jamaah, bapak cing sarehat, ibu cing sarehat, ini enak teh. Nya depun ibu-ibu teh ustad sehatnya enak teh eta kana hate teh. Coba Bu, lamun dina YouTube bisa teh kikituan. Tidak. Jadi saya bukan menentang tetapi justru mempola mudah-mudahan Allah cepat cabut dan mudah-mudahan ini selesai. Dan maaf ya, kalau ada yang melakukan kezaliman dengan musibah ini, maka Allah tidak akan menghentikan azabnya. Begitu aja. Kalau ada kezaliman memanfaatkan situasi musibah ini, catat Allah tidak tidur. Begitu aja. Allah tidak tidur. Ya. Kartos tempo teh we jona mah eta we diajar jona mah diajar hirup mata lampu di lampu di lalu lintas teh diajar hirup kanggo urang. Oh kieu nya beureum cicing koneng ati-ati hejo jalan matak di surga engke rata-rata acukna hejo. Kenapa? Karena itu adalah sebuah situasi bahagia. Pan kana duit hararejo. Ya, bahagia. Duitna mah beureum, kan hejo ari ningali nama. Ya. Walaupun ya duitna beureum tapi anger we hejo kana ibu sok gara ibu teh gaduh icis, da jo beureum kabeh. Nya, jo langsung we, lain beureum teh jo pararoek ningali warung poek. Ningali supermarket ngabeleg-beg. Ningali ustad gitu katingali itu ustad teh awewe lalakinya. Tapi begitu rek pengajian dibahanan ku bapak 1 juta ewang cararaang. Pasar caang, warung caang, ningali ustad ge jolbeg ngeras tah eta jona teh nya. Mudah-mudahan saya di mana-mana selalu menyampaikan saya mendukung program apapun, tetapi jangan sampai program ini dimanfaatkan untuk menzolimi sesuatu yang belum jelas. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah. Kita akan bahas sebuah hadis riwayat Imam Ahmad.
Ya. Dalam riwayat Imam Ahmad ada sebuah hadis begini. Simple, la yadkhulul jannata. Bahasa Imam Asy-Syaukani yang disebut tidak masuk surga, maka orang ini tidak dilirik oleh surga. Muntos asup dikeluarkan moal ti surga. Lan sakali deui. Mun jalmi tos lebet ka surga, dikeluarkan moal ti surga. Saur saha? Jol moal weh. Ya. Ya, orang kalau udah masuk, kalau orang masuk neraka, kemungkinan dikeluarkan ada peluang. Kenapa? Karena neraka bukan tempat abadi bagi yang punya keimanan. Walaupun dia punya salah. Tapi kalau orang sudah masuk surga, tidak mungkin dikeluarkan. Karena atau surga, kholidina piha abada. Rugi kalau orang masuk surga dikeluarkan, berarti akhirnya neraka. Tapi kalau orang masuk neraka dulu dimasukkan ke surga, tetap dia beruntung. Walaupun ada orang yang mengatakan, cantang tuh aya surga jeung nerakana, keun bae. Rek mikir kitu antep we. Naon sababna? Kumaha lamun aya? Nya. Pan itu teh kieu nyebutkeunana, cenah meuni hono getol-getol teuing cenah, salat, ibadah, ngaji, siga nu nya we nerakana aya. Siga nu nya we surgana aya, itu kan hanya sebuah apa? Itu hanya sebuah imajinasi. Keun bae antep senang ngomong kitu. Ayeuna urang balikeun kumaha lamun aya? Rek kumaha cing lamun aya? Pan tadi teh nyebutkeunana boating aya, boating eueuh. Heuh ayeuna mah urang mah cokot anu kumaha lamun aya? So, hanas urang di dieu bebas hirup dalam artian banyak pelanggaran, ternyata di sana ada surga dan nerakanya. Anda mau seperti apa? Makanya kata Rasulullah, la yadkhulul jannata. Ada orang yang tidak dilirik oleh surga. Rek asup kehalangan. Naon sababna? Aya amal nu ngahalangan dirina nepikeun katong boro-boro asup ditingali wae ku surga henteu jalma nu ieu. Ini yang menurut saya berat sekali. Dan ini Rasul sudah sampaikan ratusan ribu tahun yang lalu. Dan kata Rasulullah, ada 3 manusia yang tidak dilirik oleh Allah dengan surganya. Tah iya Pak, Bu, kunci dalam kehidupan kita. Yang pertama adalah apa? Akun. Akun. Siapa akun itu? Orang yang dia durhaka pada orang tuanya. Akun itu, kedengar ayat itu akikah, artinya memutus. Memutus jaringan genetika yang oleh Allah sudah diberikan kebaikan, dia putus dengan kedurhakaannya. Jalmi nu doraka ka kolot mah moal ditinggali ku surga. Ustad eta mah da muslim nya na wayahna we. Naon sababna? Kudu digodog heula. Sabab surga moal narima jelema anu dina hatena ngewa ka indung bapana. Matak dina Al-Qur'an birrul walidaini berada pada posisi sedah Allah. Yaitu apa? Kata Allah dalam Al-Qur'an, atiullaha wa atiu rasul, rata-rata anishkurli wali walidaya. Ridallahi pirido walida. Ini Bapak Ibu yang harus dibangpan. Matak simkuring kantos emut keneh pun guru nyebat kieu. Tong waka minta maut ka Allah. Lamun can boga budak anu soleh. Bisi berat. Sabab engke teh bakal aya sabaraha poin, Bu. Aya murang kalih teh soleh teh di mana urang geus eueuh. Sudah tidak ada baru soleh. Ada anak yang dari mulai kita ada juga sudah soleh. Ada anak yang dia itu solehnya pada waktu kita ada. Ada juga anak yang soleh pada waktu tidak ada. Ada juga nu soleh nate urang rek maut. Kakara budak teh soleh. Keur aya mah meuni rudet ngarudetkeun ka urang teh. Begitu rek maut budak jol balalager we. Aya deui nu budak teh soleh di mana urang geus teu aya. Ibu bapak teu aya budak jauh aya nu jadi ieu balalager teh. Ada yang seperti itu. Tapi jibu urang deg-degannya lamun urang maot Pak, budak can katingali nu soleh. Makanya pendidikan yang sangat luar biasa adalah bagaimana mendidik anak kita menjadi anak yang tidak akun. Makanya akun itu artinya memotong, memutus. Makanya akikah artinya memutus leher kambing sebagai bentuk pengabdian kepada Allah. Disebutnya akikah. Bentuk pendurhakaan anak kepada orang tua apa? Yang pertama adalah ucapan dan perilakunya sok nganyeri hatekeun kolot. Ya, jadi kolot teh nirarenyem ningali budak teh.
Cenah tong ka dieu neng naon mama mana sok nyeri hate aya maneh teh. Ya Allah. Coba Bu, kira-kira ku Allah rek ditarima moal, ku kolot wae teh ditarima. Berarti ieu teh budak pernah nganyeri hatekeun ka kolot nepikeun ka napal dina otakna. Si Ujang eta mah entong moal diberena naon? Naon? Nganyeri hatekeun wae teu tinggal. Kenapa? Hati-hati. Ada ucapan dan perilaku kita yang itu dapat membuat hati orang tua kita menjadi sakit. Dina Quran nyebatkan wae teu meunang. Nya. Kenging teu payunan sepuh. Jangan geura ibak. Neng, sina pang meserkeun minyak. Mah lain kitu nah eta mah. Nya. Jadi ahli sini artinya apa? Penolakan yang membuat hati orang tua kita menjadi sakit. Saya ada cerita Bu. Ieu istri sumping kasim kuring aya hiji ada perempuan. Ustad pun biang nyeri hate ku abdi. Nyeri hate naon sing teh? Ieu cenah abdi teh ngalangkung cenah nyana keresek teu nyimpang. Dugikeun ka ayeuna nyeri hate. Nah atuh lain nyimpang. Ceuk ibuna teh kieu tingali cenah budak geus hare-hare ari batur tingali dikiriman. Ari emak tara. Ustad abdi teh cenah kupun biang teh keukeuh we cenah nyeri hate. Batur mah maneh mas ngiriman we batur. Abdi teh lain ngirim menon abdi teh ngabuang sampah. Nang meureun kolot dina janela ningali si neng naung ngapoe ngiriman kali itu udah dikeresekannya meureunnya. Jadi kolot teh meuni sensitif teh pun nu kitu wae. Diterangkeun ku abdi teh cenah usaha beuni ieu mah lain lain ngirim batur ieu teh abdi teh ngabuang sampah ka ditu. Nah atuh cenah teu bebeja, mah nya abdi ngabuang sampah kudu bebeja tuh. Inilah Bu, terkadang kita belum paham. Kenapa? Karena semakin tua itu orang tua semakin sensitif. Bu, jalmi mun ngolotan sensitif Pak. Jalmi mun ngolotan sok keungan. Wayahna we, naon sababna? Biasa ngurus budak 8 budakna 1.000 jadi we keung. Nya. Cenah budak teh geuningan diurus kuduaan mah bisa. Nah, ari budak cenah 8 teu bisa ngurus bapak jeung emak ieu, kabehanana 1.000 ta eta ibu. Bentuk-bentuk yang seperti enteng tetapi ini akan membuat kita menjadi apa? Kita khawatir. Ini bagian daripada akun. Ya. Kemudian yang kedua, membentak kepada orang tua. Ya. Ini bisa dilihat dalam kitab-kitab tafsir bahwa ternyata orang yang membentak orang tua itu bagian daripada akun, kecuali kalau anak-anak yang belum paham. Kalau anak-anak kan kering ka urang ge sok aya nya sutak sentakeun da budak mah bisikeun ngartieun. Ari urang geus ngarti mah membentak orang tua itu bagian daripada akun. Ya. Sampai saya tidak kebayang ada orang tua yang digugat oleh anaknya ke pengadilan. Tah ieu teh contona teh aya. Matak aya hadisna teh aya. Ada anak yang dia itu menyerang orang tuanya. Ada anak yang kepada orang tuanya tidak hormat. Nepikeun ka budak payuneun kolotna mah wani suntak-sentak tapi dihareupeun babaturana mah kalem we, meuni ngomongna teh meuni tartib, sopan tapi di depan orang tuanya tidak seperti itu. Alasanana naon? Sabab pun bapa jeung pun biang mah teu sakola. Kemudian bentuk kedurhakaan adalah bakhil dan tidak mau mensyukuri, lebih mementingkan orang lain. Ke atas. Sok pedit ka kolot. Ari ka batur boro-boroan. Kadenge batur mah dibere. Babaturanana dibawa hayu cenah urang makan-makan ka restoran, di kumanehna dipangbayarkeun. Kolotna mah ngahuleng. Tara sugan hayang mawa kolot. Niresep ningali jeung babaturanana mah bring ka ditu, bring ka dieu. Ujang, emak teh hayang milu, hayang tuang na di restoran. Entong mas nah. Calik we bisi capek gitu. Batur piknik dibawa Bu, dibiayaan, kolotna mah henteu cicing we. Nah ini. Awas Bu. Pak, bakhil pada orang tua dan mementingkan orang lain itu bagian daripada akun. Ya.
kakolot setahun sekali teu gede merena ge 50.000 eta ge lebaran mah ieu cenah aya rezeki ieu cenah atos hadiahan syukur neng cenah dibuka teh 50.000 teu gede eta teh satahun 50.000 teh mawa budak 5 da pere digawe 2 minggu di dinya eta budak 5 dibawa kabehanana begitu di ditu teh 2 minggu tuang di dinya unggal budak hayang jajan ka abah ka nenek anu 50.000 teh beak we dipake jajan budak begitu balik da geus 2 minggu mas rek aruih we da enjing didamel deui cenah hatur nuhun cenah di dieu diangkeun ku mah jung syukur jang jung da jeung balik geula itu bisi isuk cenah bisi digawe deui muhun na enjing mung abdi teh cenah pan can didamel can gaduh nanaon jadi kumaha tuh bade namut beas we sakarung kitu akhirna nu 50.000 beak jajan budak dahar di dinya 2 minggu balik mawa beas jeung hayam cing pangitungkeun sabaraha tah ieu tapi kolot mah ikhlas we murang ka kolot mah teu aya sugan pikiran goreng ka budak naon sababna da kolot mah boga prinsip harta budak atau harta kolot harta budak tapi lamun budak mah teu boga pikiran bahwa harta miliknya orang tua pun boleh mencicipi matak dina film-film sinetron sik tingali loba kolot nyeri hate naon sababna nganyuk wae jadi hutang tapi budak mah nganyuk bebaskeun we mah nya da lain kabatur kitu. Ini yang harus dicatat oleh kita. Ini seperti kecil tapi ini efeknya luar biasa. La yadkhulul jannah. Ayadkhulul jannah. Saya baca itu ya Imam Al-Maraghi. Orang yang sering dia itu kepada orang lain bro-broan tapi kakolot medit tah eta teh bisi nyerikeun hate. Nya. Kolot heula. Engke batur manuturkeun ngarah didoakeun ku kolot. Itu yang ketiga. Jadi entong hitungan jeung kolot mah entong. Ngarah ibu engke gaduh murang kali teu hitungan jeung urang. Nya, da ieu mah hukum alam disebutna sunatullah. Kumaha urang perilaku ka kolot eta teh budak ge bakal perilakuna sarua ka urang. Eta we catat ku sadayana. Sok hayang diajar ilmu rezeki mah sakitu we. Tong panjang-panjang teuing. Bisi sakola jauh ka ditu ka dieu. Anger we lamun jeung kolotna doraka mah teu aya pangaruh sakola ge. Teu daya pangaruh. Buat apa anak disekolahkan tinggi ngarah leuwih soleh ka kolot ieu mah disakolahkeun luhur teh ngadon leuwih doraka teu pangaruh bu tinggal ilmu nu aya di dieu dicabut ku Allah ku akhlak anu goreng. Kenapa? Kuncinya itu. Makanya saya pernah menekankan begitu. Memperlakukan raja pada orang tua maka rezekimu akan seperti raja. Memperlakukan pembantu pada orang tuamu maka rezekimu akan seperti pembantu. Tanya. Kemudian sok tutah titah ka kolot. Ma pa mendingeuna teh. Atuh neng ku neng we atuh cenah bapak teh geus capek. Neng atuh da sibuk pang ieukeun eta mendingeuna nyarita hareupeun kolot. Ma ieu cenahnya ma abdi teh bade didamel ieu we nitip incu heuh jung teu nanaon. Oh atuh milarian baby sister mahal. Baby sister mah cenah 2,5 juta mayarna. An ari ka emak mah nya sagaduhna beu eta. Nya bari kolot mah baby sister mah 2,5 juta ge Bu, belum tentu dia total untuk mengurus dia dengan hatinya. Kolot mah total diberena ge sabogana. Keun ari emak mah cenah tuang di dieu cenah nya teu mayar ieu na kieu abdi sagaduhna. Itu udah biasa Bu. Nepikeun ka budak teh wawuh keneh jeung ninina jeung ka akina daripada ka kolotna. Yah. Keun we kudu diterangkeun ngarah naon? Ngarah nyaah budak ka urang. Engke bisi urang diasuh ku batur, da urang sok nitipkeun budak diasuh ku batur. Kartos tong ngaharulang Bae nu atos mah atos we.
Ayeuna mah kahareup kudu wayahna ieu mah kudu diterangkeun. Sok tingali, tong nyalahkeun budak baong bisi naon bisi salah ngasuh. Urang kahayangna kieu nu ngasuhna kitu, nya tong nyalahkeun teuing bongana atuh. Dan kita sudah menghargakan dari sebuah konsep pendidikan terhadap anak kita. Matak tong salah lamun budak doraka ka urang, naon sababna? Da urang ge jarang nyekel budak. Urang ge jarang nyepeng ka budak, dicepeng naku batur wae, dicepeng naku akina, kucipeng naku ninina, karalem we jalmi teh. Sok gitu. Ini pelajaran yang sangat bagus bagi saya. Makanya guru saya dulu mengatakan, lamun gawe dua nana tapi budak beki baong eureun hiji. Itu guru saya. Ita ustad nabu guru budak teh senangan badak bedegong we. Kemarin dua nana sibuk, kemarin budak teh katalingakeun, muhun cenah abdi dua nana sibuk eureun hiji. Urus budak ngon sababna. Mun budak geus doraka, gaji anjeun beak ku budak doraka mah. Sakitu we. Itu pelajaran yang sangat hebat. Sok Bu, keun naon? Keur incu urang ka payun. Nya, ngarah urang saroleh budak teh. Naon? Keur mah budak teh ayeuna teh sakola teh henteu atuh di imah cing harade. Saya juga seperti itu. Kenapa? Seringkali anak begitu. Papa sibuk pisannya. Saya jarang ketemu dengan papa. Ceurik tah teh. Ya Allah, geuningan budak wae nganilai. Papa teh cenah jarang ketemu. Gini. Oh iya, mulai Bu dirobah pola. Kenapa? Suatu saat saya tidak boleh seperti itu. Ya. Sabariji akun. Kemudian menyebut dan selalu menyebarkan kejelekan orang tua. Itu bentuk daripada akun. Durhaka. Makanya subul ketika Anda itu menyebut kejelekan orang tua lain itu sama dengan menjelekan orang tua kita. Kan sahur Nabi, sibabul muslim pusyuk. Kalau orang itu menjelekkan orang lain itu sebuah kefasikan. Malahan di dalam Bulughul Maram diterangkan kata Rasulullah, lamun urang sok ngahina ngagorengkeun kolot batur eta teh sarua jeung ngagorengkeun kolot sorangan. Bagaimana ya Rasulullah cara menjelekkan orang tua kita? Engkau hina orang tua orang lain, maka itu sama dengan menghina orang tuamu. Begitu. Jadi kan we Bu. Naon eta teh balik deui ka urang, ieu teh hukum alam nu kieu teh. Biar orang tua kita harus dihormati, urang hormati orang tua lain. Neng, ni resepnya si A mah ka batur teh ka kolot batur teh bageur, teh eta teh doa keur kolotna. Teu karasa ke urang. Gitu we Bu. Da sim kuring masok nyebatkeun ke ngadidik budak paling hebatna nu paling cepat naon bagaimana kita memperlakukan kita terhadap orang tua kita. Kenapa? Karena siru abna atau abna akum watasiru abna atau abna akum. Siru aba akum watasiru abna akum. Perlakukan yang baik Anda terhadap orang tuamu, maka anak pun akan memperlakukan yang baik kepada kita. Ya. Kemudian yang selanjutnya, yang bentuk daripada akun itu adalah mengajak kemungkaran pada orang tua. Jadi lamun bab dosa diajak kalau teh, ayo mah urang maksiat, nah begitu ya. Kemudian si anak apa? Si budak teh mengajakna teh kanu kitu we. Ya, sampai tidak pernah mengajak kepada kebaikan. Tungtun kolot teh kanu hade, tungtun kolot teh bawa ngaji ku urang, lebar bisi diajak ku batur, ke pahalana nyalirna ka ditu. Ya, Pak Ustad, saya lihat orang tua saya katanya, dia itu setiap minggu dia ngaji, tapi bukan saya yang nungtunnya, saha mun hatatangi, lebar anjeun mah dilahirkeun ku kolot, nunungtun kolot ka nunungtun ka pangajian lain anjeun, sok mending ku urang, meungpeung aya keneh umur, begitu. Ini salah satu hal yang harus dipahami oleh kita. Ya, akun. Kemudian mendahulukan taat kepada istri dan suami daripada kepada orang tua. Ibarat itu Bu. Nu ieu mah Pak. Nya, sabab urang mah panggih jeung kolot mah taralila. Pan jeung bojo jeung caroge mah hampir jam-jaman. Tapi begitu ada orang, "Ma, bapaknya bade ka emak." Atuh Pak, entong engke deui we. Nyarek salaki mangihan kolotna doraka tah. Nya. Nyarek bojo mangihan kolotna doraka. Gak boleh.
Malahan kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, seorang istri yang menyuruh anaknya untuk selalu menghormati dan menjenguk ibunya, maka surga bagian dirinya. Begitupun seorang suami yang dia itu menyuruh istrinya untuk menjenguk dan selalu untuk menghormati orang tuanya, maka suami itu masuk surga. Ayeuna geus loba dihalangan, padahal jeung urang mah unggal poe. Jeung kolot mata ralila di mana leuwih li lagi di eta teh dihayu-hayu gawat pasna urang balik tuh. Ini harus dicatat semuanya ini. Ini ilmu-ilmu tentang kejiwaan luar biasa. Makanya kata Nabi yang dia mendahulukan istri dan suaminya daripada orang tuanya. Bahasa simkuring mah kieu we. Kakolot mah teu lila jeung bojo jeung salaki mah lila. Tapi orang terkadang sieun lamun reka kolot nepikeun karek mere wae susulumputan. Nya. Ari mere ka batur mah teu susulumputan. Ari mere ka kolot mah sieun ka panggih doraka tah. Nya. Wayahna we. Nepikeun ka salaki teh. Ah moal ka sieun ka panggih rek mere. Sabab lamun mere ka kolot jauh ngamek. Cah kitu. Puntennya ngarah urang ka surga, pan hoyong ka surganya, tah gitu. Kartos, simkuring ge ngadang nangis bu, naon sababna? Bisi aya dosa anu ngahalangan simkuring ka surga. Nah itu, ya. Kemudian yang terakhir di antara ciri kedurhakaan anak terhadap orang tua, dia malu mengakui orang tuanya. Manid da'a ila ghairi abihi fal jannatu haramun alai. Barang siapa yang dia tidak mengakui orang tuanya maka surga haram bagi dirinya. Ieu teh saha? Teu diaku ku manehna. Naon sababna? Era pedah kolotna teu sakola, teu diaku ku manehna. Pedah kolotna teh bu di kampung tidak diakui oleh mereka. Kenapa? Manidaa ila ghairi abihi. Siapa yang mengaku tidak mengakui kepada orang tuanya, maka itu adalah sebuah kedurhakaan pada orang tuanya. Ya. Mata ku urang angken we wios naon menyage kolot urang teh bu teu sakola, orang tua kita di kampung, kemudian kita juga tidak tahu bagaimana boa teuing tina doa kolot urang aya nu hebat nepikeun ka urang jadi sukses. Nah, itu kuncinya bagi kita semuanya. Bisa dipaham? Ya? Berarti ayat sabaraha poin? Makanya kata Rasulullah, la yadkhulul jannata, tidak akan masuk surga akun orang yang dia itu durhaka. Kemudian apa penyebabnya seorang itu durhaka? Dalam hadis riwayat Imam ataupun Imam Hakim, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, babani muajjalani uqubatuhuma fid dunya wal bagyu wal uqub. Ada dua siksa yang akan dipercepat oleh Allah nanti di dunia. Jadi engke disiksana di dunia digancangkeun bu. Yang pertama adalah al-bagyu, yang kedua adalah al-uquq, orang yang durhaka pada orang tuanya. Jadi ieu mah ente dikaakhiratkeun, di surga di dunia keneh ge tos disiksa. Nya. Matak tingali we, begitu dia kelihatan kepada orang tuanya durhaka, tidak perlu membawa ke neraka atau tidak membawa ke nanti yaumul kiamah. Di dunia kene saur Nabi geus disiksa. Nu durhaka ka kolot. Pertanyaannya adalah, kata Rasulullah, ya Rasulullah, siapakah doanya yang paling diijabah oleh Allah? Rasul menyebutkan salasu dakwatin mustajabatun. Ada 3 orang yang doanya selalu diijabah oleh Allah. Yang pertama adalah dakwatul walid liwaladihi. Doa yang kolot kabudak. Tuh, kolot kabudak mah rek ngadoa wae positif nu negatif langsung diijabah ku Allah. Matak cek Nabi Omar gitunya. Sekarang pertanyaannya, kenapa anak durhaka kepada kita? Pertama, budak doraka kusabab daun. Yang pertama al-jahlu, tidak pernah membawa pendidikan kepada anak untuk benar. Jadi si murang kali teh kitu we digeder bab dunya tapi bab agama waktu. Jadi si budak teh jadi al-jahlu. Al-jahlu mah lain bodoh bu, lain bodoh otak. Al-jahlu mah manehna pinter mungkin otakna, tetapi dia tidak ada norma-norma adab terhadap orang tuanya. Al-jahlu namanya. Kemudian yang kedua, jeleknya pendidikan orang tua pada anak.
Ya. Jadi lamun orang tua jelek pendidikan terhadap anak, itu pun akan membuat anak semakin durhaka. Yang ketiga, hukum alam. Sabab urang baheula sok doraka ka kolot. Ya. Lamun urang sok doraka ka kolot bakal didorakakeun deui ku budak. Mata omat ulah doraka ka kolot, bisi budak urang doraka sarua ka urang. Yang keempat, ini adalah bagian karena orang tua kurang mensupport ketika anak melakukan kebaikan. Sok aya nu kieu gini. Tong loba teh ngaji cenah capek. Nya. Tos we cenah. Ieu ge cukup lah cenah nya. Naon da hirup di dunia mah pokona mah mun boga gawe geus cukup cenah. Kahirupan dunia beres. Begitu anak mau dia belajar tahfidz, belajar agama, kadang waktuna dihalangan. Ini yang membuat jangan salahkan nanti kalau anak semakin durhaka kepada kita. Dan punten, ternyata saya baca kata Imam di dalam kitab Fathul Bari, beliau mengatakan jeleknya sikap terhadap suami istri membuat anak bisa durhaka. Ya, urang ka bojo goreng, ibu ka saroge goreng, budak bisa doraka. Mata kabojo kudu bager, kacaroge kudu bager, ngarah budak soleh. Kartos ibu ge disentakan wae ku caroge da tadina glowing ngagulawingnya. Tapi lamun ibu ungah poe dipuji ku caroge nu tadina ngagulawing jol glowing, jol herang ieu teh nya. Meni resep. Nah ibu sabaraha yiswa genep 2, meni siga 2 genep glowing. Ya, naon sababna? Da eta, sikap suami kita baik kepada kita, sikap istri pun baik terhadap suaminya. Neng, sabaraha geulis siswa 2 genep cenah. Nah siga genep 2. Berarti naon? Nya meureun ngagulawing teh nu kitu teh. Nah, itulah ya. Paham Bapak Ibu-ibu? Ingin Bu? Ingin surga membuka bagi kita? Apa? Betul kan? Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga ada di belakang atau di bawah telapak kaki ibumu. Ada di belakang atau di bawah telapak kaki orang tuamu. Berarti betul, tidak salah. Allah menempatkan posisi orang tua yang tidak boleh didurhakai. Nikmat luar biasa. Mudah-mudahan kapayun sok. Robah mindset kita. Pola pikir kita berubah. Bagaimana kita bersikap lebih baik terhadap orang tua kita. Mengpeng aya, geus teu aya mah karasa tah. Ayeuna Bu, keur aya mah hare-hare begitu ngantunkeun jo. Emak cenah hampura can bisa nyugemakeun, ari keur aya ngarudetkeun atuh. Nya, Bapak hampura cenah abdi teh can bisa nyugemakeun waka dicanak ayeuna ya Allah. Heuh keur aya nagog hare-hare. Nya, sakitu ngahulang we ungah poe. Ari geus eueuh kakara, seni kayungyun eta telas calik bapa emak di dinya cenah. Heueuh keur geus eueuh kitu teh inget teh. Da keur aya mah sugan panglungtunkeun. Sakalian hayang ka zaman ge Bu, nitah batur, sakalian hayang ieu ge tingali dihuapan ge ku nu sanes da teu wasa ngahuapan kolotna sabab sieun leungeunna jijik. Aya nu sapertos kitu. Dongeng terakhir ya. Nya, susu ya. Bu, ayah kolot, sepuh, ada orang tua. Dia setiap minum pakai gelas yang dari kaca, kemudian jatuh karena udah begini, ngaderek-dek. Si kolot geus kikian, gepre, hampir saminggu 3 kali gelasna peupeus. Cek budakna teh, "Ma, urang gentos we cenah kuseng." Budak. Urang gentos we cenah naon? Loba nu peupeus wae geuningan cenah. Diganti si kolot teu nyarita dina hatena mah ngajerit tega ieu padahal manehna mah keur budak najongan gelas nepikeun ka loba anu peupeus emak mah teu ngomongna naon teu rido we bae dalen ku batur da ieu mah ku budak sorangan begitu orang tuanya minum ngaderek-dek tua ngaderek-dek gepre diganti we ku tina seng si kolot teh nginumna manginum ngan hate tengeunah budak tega ka kolot ngaganti tempat nginum jeung tempat dahar. Akhirnya si orang tuanya meninggal, si anak yang ini semakin tua. Ari pek teh sarua manehna ge. Geus kolot teh ngaderek deh. Kikieuan. Cek budakna teh, "Ma, mak
tinggal cenah seueur anu peupeus da kumaha teh ayeuna mah urang gentos we cenah kuseng indungna teu bisa ngahalangan. Begitu dibikeun teh gelas atanapi cangkir anu pernah dibikeun ka indungna ti heula. Manehna ceurik, ya Allah, ieu teh cangkir nu pun biang. Nah ayeuna ku abdi bongana baheula ge anjeun sok nitah ka indung make cangkir nu eta. Ieu tabu. Ya, sampai saya pernah bertemu di rumah jompo. Ada orang tua ngobrol. Punten duka sadayana duka henteu. Ngan aya nu ngobrol jeung sim kuring, kieu ngobrolna, Pak Ustad. Kaduhung boga budak. Apa rek diasupkeun ka dieu maksudna moal minta budak ka Allah. Sakitu. Teu panjang ngobrolna. Sim kuring Jawa Ciramai. Jadi ternyata hasil kejiwaan orang yang disimpan di rumah jompo belum tentu bahagia. Sabab kahayangna mah diurus ku budak-budak. Tah ieu catet. Dengan alasan sibuk jeung boga duit teu ngajamin hatena katutupan. Pikiranna tenang, belum menjamin. Sok rangkul canak deui. Mun kolot geus idek lipek sagala di dinya, gede pahalana keur budak. Urus omehan ayeuna ku urang, keun eta pahala gede luar biasa. Kitunya. Alhamdulillah. Kan tong luhur teuing ngaji mah sakitu we. Tong karung teuing. Dibere materi ieu we karung. Nya, komo dibere materi anu wah kaitan jeung anu elmuna luhur pisan. Mata tong laluhur teuing sakitu we. Kemudian yang kedua, siapa yang tidak dilirik oleh surga? Yang kedua wala mudminul khamri, orang yang dia itu selalu mengkonsumsi, selalu dia berpikiran bahwa khamr itu bukan yang haram itu, bukan karena itu homernya, tetapi memabukannya. Itu namanya mudmin. Kan sekarang ada yang ngomong begini, nu penting mah teu mabok we, keun bae homer ge. Kenapa? Karena yang diharamkan itu katanya maboknya. Bukan. Tah moal ditinggali ku surga nu kitu mah. Kata Rasulullah, bukan masalah mabuk dan tidaknya. Kenapa? Wa kasiruhu khamrun wa qaliluhu haramun. Saur Nabi, homer mabuk miras mah lain masalah mabokna, saeutikna wae haram sakitu we. Kenapa? Karena yang dibutuhkan iman di sini. Kalau iman sudah ada, maka dia logika pun akal pun akan membangkang ketika iman tidak ada. Matak nu kitu. Nu penting mah teu mabok we. Kalau orang minum homer di hotel teu jadi halal. Kalau orang minum homer kemudian di night club teu jadi halal, pedah tempatna hebat. Tah nu harama cenah nu sisi walungan. Nu harama nu nyarung sebda sana dina susukan ari di hotel mah henteu. Nah ini namanya mudminul khamri. Makanya kata hadis Nabi, orang yang meminum, orang yang membelinya, orang yang dia itu mendukungnya, semuanya dia masuk neraka dan dia tidak akan dilirik di surga. Ya, begitu. Jadi ini hadis ini sesuai dengan kondisi sekarang. Loba budak daroraka, homer ge mulai sekarang. Ada apa? Ada sesuatu yang nu penting mah teu mabok we cenah. Jeung nu penting mah sakitu asal nginumna we cenah di tempatna nu sae. Lain kitu. Makanya oleh Allah Pak, dulu kebiasaan orang-orang jahiliyah seperti apa? Begitu ada Islam, homer itu awalnya apa? Diharamkan oleh Allah 4 tahap. Tidak langsung, prolog dulu, kemudian diterangkan oleh Allah begini madorotnya, begini manfaatnya. Ada yang mengatakan, da aya manfaatna kanggo abdi mah muhun, tapi madorotna leuwih. Da ka abdi mah teu madorot. Tetap nanti periode yang ketiga kata Allah, teu meunang minum khamr ketika sholat. Kenapa? Karena orang sholat perlu fokus, tidak mungkin dia lagi mabuk. Dan kemudian setelah itu oleh Allah bahwa innamal khamru wal maisir rijsun min amali syaiton. Kemudian oleh Allah diponis terakhir bahwa ternyata itulah konsepnya. Hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, kunci yang kedua adalah apa? Orang yang dia itu mendukung, orang yang dia meminum, orang yang membelikannya, orang yang ngasih uangnya, itu semuanya la yadkhulul jannah. Itu namanya mudmin. Saya tidak berkaitan dengan kejadian sekarang, tapi begitulah hadisnya. Sampai Nabi mengatakan man syaribal khamra lam tuqba sholatuhu arba'ina lailatan. Siapa yang dia meminum khamr, maka dia tidak akan diterima sholatnya 40 hari 40 malam.
Wa in taba Allahu alaihi, barang siapa yang dia taubat maka oleh Allah diterima taubatnya. Wa in ada, jika dia kembali untuk meminum kembali, haqqan 'alallah uqubatuha, maka oleh Allah dia berhak mendapatkan siksa apa? Yaskiyahu min nahril khibal, dia akan dikasih air yang itu dari sungai Khibal. Wamal khibal ya Rasulullah, apa sungai Khibal itu ya Rasulullah? Al khibalu, yaitu apa? Kata Rasulullah, sodidul akhlinar. Khibal itu adalah sungai yang dia terbuat dari nanah orang-orang ahli neraka. Nah begitu, eta masalahna Bu. Homar teh lainna naon? Sieun urang teh teu ditingali di surga. Kabayang ke di akhirat boro-boro dibukakeun pantos surga, naon? Ditingali ge henteu. Nah itu. Ya, Bu ya. Urang kali sok jaga ti ayeuna. Naon sababna? Sabab lamun geus nginum biasana kadituna sok doraka. Saeutik-saeutik. Maok dikeureuy, jinah bakal. Naon sababna? Puncaknya dari sana. Ketika akal sehat hilang, semua pekerjaan maksiat menjadi boleh. Bukan boleh, jadi dia akan dilanggar. Terakhir, yang terakhir. Siapa yang tidak dilirik surga? Wala muqaddibun bil qadri. Orang yang sering mempertanyakan selalu dan mendustakan takdir Allah. Jadi karena takdir teu narima. Mama ieu teh tos takdir. Takdir. Mun dijebina teh beak ka dieu kabeh tah. Nya, ieu kagigir, kaluhur, wah pabeulit. Nepikeun ka disebutkeun takdir teh narima. Hese ieu teh Bu. Matak cek Allah, cek Rasul, moal ditingali ku surga kalau Anda selalu mempertanyakan takdir Allah. Takdir Allah itu bagus. Ketika Allah berikan sesuatu kepada kita, maka itu adalah sesuatu yang terbaik bagi kita. Kan ya Bu, da kolot mah, da maot mah teu kudu dipenta. Naon sababna? Teu dipenta ge datang. Model kolot, nyebunya ngolotan. Matak aya jilotnya. Oh, jilot ngaji kolot. Sim kuring kamari aya pengajian majelis taklim ninja. Iya. Ibu naon ieu ninja teh? Ustad ieu teh majelis taklim ninja. Naon ninja teh? Nini jarambah. Kitu. Dugikeun ka aya eta majelis taklim. Aya jilot, aya ninja, wah sagala ngaranna teh nya. Nah, ibu, bapak, tua itu tidak perlu diminta. Dia akan datang dengan sendirinya. Mati pun tidak perlu diminta. Dia akan dengan sendirinya. Jadi lamun urang ningali aya nu maot eta teh siga nu moal ka urang. Hiji waktu mah bakal ka urang. Orang yang muqaddibun bil qadri, orang yang selalu mendustakan takdir Allah, dia berpikirnya bahwa dia tidak akan seperti itu. Pikiranana teh nahabet kena ka abdi, sakitu abdi teh ahli ibadah, nahabet ka abdi teh teh lila-lila ieu jamai moal percaya kana takdir Allah. Makanya berikan keterbukaan pikiran dan hati kita untuk tidak berdusta terhadap takdir Allah. Sok cobi. Saha nu hoyong atuh. Budak ayeuna bunya ayeuna tahun datang saha nu hoyong. Anu loba ge hayang ku Allah can dibere, ieu mah urang teu menta orokan wae di. Nya, ari anu menta ka Allah maksa teh ni hese orokan teh. Ari ieu teh dipenta ieu orokan wae. Naon sababna? Karena kita juga tidak tahu apa yang Allah akan berikan. Anu dongeng kamari teh ti sim kuring geuningan. Aya nu haben we menta budak teh hayang awewe da lalaki wae. Lieursna budak lalaki wae masna. Geus 4 lieursna. Sok ceuk salakina teh mah urang nyieun dewe sugane nu kalima mah awewe. Begitu nyieun deui teh nu kalima teh bro teh awewe deui. Lalaki deui. Bro teh lalaki deui. Mun zaman jahiliyah mah alim awewe Bu. Ayeuna mah alim lalaki ayeuna mah. Masna kumaha pasna lalaki deui heukeun bae. Urang nyieun dewe nu kagenep. Sugane nu kagenep masna awewe budak teh nya atusna ari bapa siap mah. Siap ari bapa mah. Ngan mama siap teh cenah. Ayeuna siap bro teh Bu anu kagenep teh lalaki deui. Akhirna di anu ka-12 ieu masna. Urang nyobaan we sugan we awewe. Sabar hiji pasna. Ayeuna anu ka sabar hiji. Ting bapak geus poho. Ayeuna teh nu ka-12 bapak cenah. Oh gitu cenah rarasaan teh kerek 4 gitu. Da salaki masuk biasa poho budak. Nya loba teuing teh jumlahna akhirnya apa? Bet teh Bu kanu ka-12. Lalaki deui. Nya. Ngobrol we salaki pamajikan. Pak, beda dilanjut.
Cek salakina teh sugan anu ka 13 geus nah kabari ge sugan terus nah. Tuh, jadi kita juga tidak tahu Bu, apa yang Allah ataupun yang diberikan oleh Allah seperti apa. Saat terakhir model Bapak usaha ti subuh nepikeun ka magrib da terkadang bebenangan teh teu sesuai. Ari ti jam 7 nepikeun ka jam 8 menang gede. Tah eta da teh kaharti atuh. Terkadang urang mah unggal Bu ti nepikeun ka 12 jam digawe teh meunang na sakitu. Nah ringan saja meunangna leuwih gede. Tah eta kudu kaharti teh di dinya. Makanya kesimpulan dari saya, kalau buah itu sudah matang, tidak perlu dijolok, nanti juga jatuh sendiri. Ya, takdir mah teu dimenta ge datang sorangan. Engke geus asak takdir nama, dugi nyalira. Asak buah ya, tong dikitu-kitu, engke ge da. Geus asak pisan mah, buahna ge ragrag. Sama dengan takdir kita. Ya. Tidak dipinta pun, tetapi kita berusaha dan ikhtiar agar takdir ini yang terbaik bagi kita semuanya. Hadirin bapak-bapak ibu-ibu, itu saja dari saya ya. Jangan terlalu panjang karena lagi corona. Ya, ayeuna teh corona teh nuju ngantosan dijemput ku salakina ngaranna Covid. Teh corona teh bojona salakina Covid ieu teh keur ngantosan dijemput. Mudah-mudahan jang Covid ngasumping. Ngajemput neng corona. Nah, seperti itu. Ibu bapak cing sarehat sadayana nya? Murang kalina cing sarole. Cing gampil rezekina. Insyaallah ketepang deui. Supados hoyong sehat nuang teh kelor. Ya, sareng madu pantina Quran getos aya. Sok mangga wilujeng mudah-mudahan urang tiasa silaturahmi deui kusim kuring didoakeun masjidna langkung makmur insyaallah. Ini masjid yang terbesar sedunia. Nepikeun ka jamaah we metek. Nya, mudah-mudahan insyaallah ngalegaan Ustad engke upami jamaahna nyeueuran ku Allah dilegaan wadahna sakitu we budak ge bakal diwadahan ku Allah rezekina lamun budakna geus aya lamun budak can aya tong mikiran wadah sami masjid ge engke ku Allah dilegaan kaditu kaluhur lamun teu bisa kagigir kaluhur terus. Nah, begitu insyaallah mudah-mudahan tepang deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله